Nah, ya, ngecrek hujan nanti Kanjeng Nabi bakal ngecrek, tapi terjadi tatangkala panas. Ongkos usim hujan tapi panas. Ongkos urang naik mobil mewah tapi kesana. Geus bari kan urang ngaji, kuari hudangkeun awak urang nu keur hees supaya gigi si tempo gerak ke alam barzah. Ulah neuleuan batur awak urang bakal dibaringkeun di alam barzah. Nu dibawa kabeh geus sugih teu dibawa, gagah teu dibawa, kabeh ngan awak urang we jeung boeh. Dibukakeun yeuna ditempelkeun pipi urang kana taneuh. Sakadar urang gagah, sakadar gagah keur hirup, paeh mah geuninganan kos kitu. Sugih keur hirup, paeh mah geuning kos kitu. Baring bae, bentakeun mata hate urang, aing teh bakal kos kitu. Kabeh anu daek ngilu rekan-rekan ngan sakada datang ka biwir kuburan. Pemajikan jeung anak datang ka biwir kuburan doang. Pemimpin urang, kepala urang, mun urang bawahan ngan datang ke biwir kuburan doang. Selesai. Ditutup kuburan urang, sorangan di jero. Tanggung jawab urang bakal datang amal-amal urang. Bentakeun mata hate urang eta. Nah, lamun geus bentak itu kan rada dijaheuh. Warengan eta ngaranna bentak, udang ngaranna. Geus inget kana bogana ka Allah Subhanahu itrati wa bi ahli badamu takidi minum usar wa minum duriju bidamin. Makan hadza jazai nasatu lakum antukhlifuni bisuin fi dzawi rahimi. Mentek ditutup ka Kanjeng Nabi tanda akhir zaman geus deket datangna dajjal nomor kahiji masa cepet asanah kasyahri wasyahru kasab wasamakal yaum liyaum kasah asah kal dakik dan atuh dakik maka itu. Nah, setahun ko sebulan, sebulan ko seminggu, seminggu ko sepoe, sepoe ko sajam, sajam masa kumaha okos meuleum daun kurma anu garing prat beres. Perasaan urang di akhir zaman engke cakang jin Nabi, perasaan manusia di akhir zaman geus deket datang Imam Mahdi, neta teh cepet jasa. Kuari geus hampir kabehan nyaritakeun cepet. Kahiji. Disusul kedua, yang mukjizat Kangjeng datang ka kos kitu teh nyaritakeun masih kana ribuan tahun ku Kangjeng Nabi geus dicaritakeun. Di akhir zaman sabada terasa cepet ku kabehan zaman. Bakalna cuaca genjlong. Cuaca genjlong teh artina nu ngaran usim hujan, nu ngaran usim panas. Usim hujan diisi ku panas, usim panas diisi ku usum hujan, sehingga sulit bagi petani untuk menerka musim hujan iraha. Sebab teu jelas hujan, teu diperkirakan bulan eta hujan, hujan bae. Jadi perkirakan bulan eta bakal teu hujan, hujan. Teu diperkirakan bakal hujan, teu. Jadi genjlog waktu. Eta geus tereh deukeut Imam Mahdi datang. Nu paling deukeut engke setahun hujan teu eureun-eureun. Hujan eta mangecrek bae hujan ke eureun sajam dua jam mendung deui hujan ke eureun sajam dua jam lima jam aya genep jam eureun teu hujan ke hujan deui ngecrek bae hujan ke aya 12 jam teu hujan berarti sapoe tapi mendung ke beting na hujan atau peting teu berang hujan setahun kitu bae cuman eta hujan teh layum ditun nabat henteu ngajadikeun tatangkalan ongko hujan tapi garang teu jadi pepelakan lumlak naon bae ge biasana mun kahujanan nyembrung ieu mah malak garing teu jadi. Nah, lamun geus eta terjadi, eta
tawang geus detik-detik terakhir bakal datang Imam Mahdi. Kuari mah kakarak datang ge ka hiji perasaan cepet jaman nomor kadua waktu geus sadang ge jeung kuari. Musim hujan, musim panas. Mata Kanjeng Nabi masya Allah ieu mujizat Kanjeng Nabi. Kula wasok mutalaan ieu mujizat pohara geus karasa kuari. Tinggal ngecerk hujan. Engke aya suara di berbagai pelosok. Di kaler aya suara seperti suara kitrompet. Atawa suara tikidul. Atawa tikulon suara. Ketiwetan. Atawa tijrotan. Aya suara gesekan-gesekan. Atawa suara tiluhur ieu geus sarua geus tereh datang. Nah, ngecrek hujan ti Kanjeng Nabi bakal ngecrek tapi teu jaradi tatangkala. Panas ongkoh usim hujan tapi panas. Kokos urang naik mobil mewah tapi kesangan. Slobapan kuari. Naik mobil do mah Fortuner, AC-na gede. Tapi di jero mobil kesangan. Sebabnya nadi udag-udag hutang. Mobil lagi ngeriditan hutang. Kawin nahi kawin mah ya tilu aya opat. Nah, ngan dibobodo kabeh ku duit nengah hutang di bank. Nah iya ke di akhir zaman baru dah. Jin ke baru ga hutang kabeh. Masya Allah. Penelian hadis Kanjeng Nabi akhir zaman geus rada loba di antarana engke jelema lalumpatan menuju neraka. Ca Kanjeng Nabi di akhir zaman mah kabeh jelema lalumpatan menuju neraka. Sahabat caricing bae. Maksudnya salah tante Kanjeng Nabi ngomong nyarita. Kanjeng Nabi balik ka deui ngomongna di akhir zaman mah jelema lompat kabeh ka neraka. Percis koskuya mun dibahasakeun urang mah. Koskuya ngagejeburkeun diri ka cai. Kuya di luhur aya naon bae gerbek-gerbek blus kuya mah ka cai. Aya naon gerbek-gerbek blus. Tah ieu masyarakat manusia di akhir zaman percis koskuya nyalabetkeun diri ka cai ieu ge lalumpatan ka neraka. Jadi enggak gejebur-jeburkan maneh ka neraka di akhir zaman mah. Sahabat tetap masih culak-culak keneh wae. Masa sih cak hatena. Neraka kan seuneu. Mun jelema kudu gejeburkeun ka seuneu. Ima jelemana meureun teu normal di akhir zaman teh wae. Ima Kanjeng Nabi salah ye. Masih didengekeun bae ku sahabat. Asana meureun aya kekeliruan ye Kanjeng. Kanjeng Nabi kan berus sedurunge winara. Sahabat teh masih kada culak-cileuk. Bama teu percaya ca Kanjeng Nabi di akhir zaman ke jelema lalumpatan menuju neraka. Percis kos kuya nyalametkeun diri ngagejeburkeun ka cai. Engke jelema masing-masing pabeh berduyun-duyun. Malah mamun aya anu rada lambat kunyana disingkirkeun lambat amat sisi ka neraka. Disingkirkan kunya na angel lah. Jadi anu jelema anu ngahalangan di lambat siap neraka bae kudu lambat teh angel lah. Wih bari yang berani ayo angel lah geus aing jadi pamimpin neraka geus. Oh beranian jasa. Berarti kan geus tilu kali Kanjeng Nabi nyarita kos kitu tah. Berarti beneran nanya lah sahabat wani. Lima ya Rasulullah. Kunaon bisa kes gitu ya Rasulullah bisa jereba berduyun-duyun ka neraka? Sebab jelema kabeh memberanikan diri hayang jadi pamimpin. Mendaftarkan diri hayang jadi kepala desa. Mendaftarkan diri hayang jadi bupati, mendaftarkan diri hayang jadi gubernur, mendaftarkan diri hayang jadi presiden, hayang jadi menteri, eta ngaranna bermenuju neraka jahanam. Ya Allah. Oh, ya Rabbi, orang lamun ngomong kos gitu pan bupati dah kiai di sana. Tok sama kos gitu mah. Ya tuh aing mah keur ngaji, sia dek ngadengekeun teu henteu kajit.
Cai mah ngaji ge ieu bangsa jeung jelema nu kos karari be nu laleti cai. Mugal de mah teu ngaji geus, sia jeung Kiai Golkar bae ka ditu. Aing mah keur nyaritakeun akhir zaman. Mun teu percaya datang bae dibere kitab na baca ku sia. Iya, tu teu bisa cenah macana. Emang sia mah ciri neraka teu bisa maca kitab. Ye, anu ahli surga mah bari maca kitab. Waduh, cak meuli maju mah kan aing henteu. Teu ge pandai ngadengekeun. Pamimpin mana kuari nu rek ngadengekeun ngaji nu bener? Deuleuh sa Indonesia. Hayu teangan camat nu daek ngaji nu bener. Sugan aya di Pandeglang mah, sugan aya di Serang mah. Coba sugan aya bupati nu daekeun ngaji nu bener. Nu bener imah maksudna ngajina nu bebeneran Al-Qur'an jeung hadis beneran. Ye, yeah. Ceuli aing sumpungkeun. Asal aya bae ge. Mana Gubernur. Imah ngaji bae heula ulah ngalaksanakeun ngaji nu bener mana? Mana? Mantak aing ngomong kos kitu teh, yeah, bibisaanan teh mah Kiai sakeuna teh. Ya tuk aja nih bibisaan aing. Itu percaya, itu percaya siap. Itu babagi baik ke di akhirat. Dah, ya, surga malah nuki uci anu pangeran. Ya, aing mah wau jeung pangeran goblok. Ya, gue ini sombongan ya lah. Ini sombongan nuki itu memejeh. Nah, pajar baik, bener bae sombong lah. Pangkorak siap. Nah ieu mah keur carita di akhir zaman eta Kangjeng Nabi deuleuh lah di kana kitab Mukjizatur Rasul di akhir zaman aya kitabna beuli. Geus sieu mah jang pamimpin bae beuli, sieu mah teu kudu lah. Cukup ngadengkeun di aing geus. Ya Kiai Golkar tilok ngomongkeun nu kitu pan. Kiai partai tilok aing ye ku anu ngomong ye. Berduyun-duyun jelema menuju neraka. Kaget sahabat. Ah, salah ngomong meureun Kangjeng. Berduyun-duyun jelema ka neraka. Ah, asana lain meureun. Berduyun-duyun jelema ka neraka. Aya anu mandeg disingkirkeun. Awas ya, ayo sia mah ka nerakana. Halangan aing. Oh, berarti bener cek sahabat. Ima ya Rasulullah kulaon. Lantaran jelema memberanikan diri hayang mimpin batur puguh diri nage bobolokot ku dosa. Dek mimpin batur pan di zaman Kangjeng mah asal aya nu hayang be nyekal bendera memimpin perang ulah ke Kangjeng Nabi berarti aya goron di balik mimpin perang aya keinginan nu tersembunyi di jerona ada udang di balik. aduh ewa okos nurungan rangda. Eta teh ada udang di balik rangda eta kajeng hukuman. Aya rangda katabrak sapeda. Di ais. Eta teh lain sangais gaisna. Mun ditanya karunya jasa katabrak sapeda cakna. Isukna aya nini-nini katabrak motor diantapkeun nyana. Goblok teh Haji Pendi blon. Pantawa dia di ais. Hareng ada udang di balik eta. Aduh, masyaallah, masyaallah. Nah iya ge jekel bendera ketika hayang teh cekangin Nabi aya goron ketika embung karak ya masya Allah mulus berarti. Nah jelema di akhir zaman teh anu memberanikan diri hayang jadi pemimpin berarti nyana keur lompat menuju neraka jahanam. Jelema anu dagang di akhir zaman mah berarti jelema anu siap ka neraka nu dagang ge. Sahabat kaget, ge, par ka dagang-dagang atuh. Kaget sahabat ge, par ka dagang-dagang. Bener, sebab di akhir zaman mah eueuh anu teriba. Dipikir ge, heuh. Berarti menuju neraka kabeh. Eta geus deukeut tamatah geus kos kitu mah geus deukeut jasa. Nah, geus cerita akhir zaman. Tanda-tanda akhir zaman kasatua lade zina. Tanda akhir zaman teh mamabok, tanda akhir zaman teh kitu sarik maling, kabayan maling, geus puguh masyarakat maling HP, maling sepeda, maling motor, maling mobil, atuh jadi nagara ge maraling, beda ngaran doang, jang masyarakat mah maling, jang di luhur mah korupsi, beda ngaran, urang lembur teh nyaon korupsi pajar lain maling.
Aja maling, mun urang bebeja ka urang lembur kan ini tuh, itu tuh tukang korupsi, bu bagus amat. Bagus sakeuna teh. Teu nyaon korupsinya nama. Sarua jeung air mineral barangku urang dibere ini air mineral ih embung ini mah air mineral mah kuna eta kan dicampuran mineral. Oplo. Cek jeung meureun mineral teh pajal. Pajal ragi lah kira-kira gitu teh. Ini air mineral bagus nih. Imbung ini mah. Ai kudu dicampuran mineral. Jeuh, ye nini. Udikna ge belah ditu deui udik. Tamat ti udik teh masih 2 km ka ditu. Eta loba bahasa-bahasa di akhir zaman mah nu urang lembur teh nyaho. Maksudna ditekeun situasi dan kondisi. Cak urang lembur teh mah kiai isi-isian malulu, cenah ngomong aing mah teu betah. Orang lembur atau dibere bahasa kos gitu. Ternyata ndek intelekan. Jadi orang lembur teu ngarti. Eta teu nyambung ngaran. Jadi lembur mah ngomong-ngomong lembur bae. Geus sekolah ye, loba jasa nu nitahan bahasa Indonesia. Teu betah aing mah. Emang teu betah tah teu bisa. Hayang teu bisa asal pake bahasa Indonesia bae kandas. Okos urang rajek bahasa Jawa, kebel-kebel Sunda deui bae nya. Aduh, Masya Allah. Nah, iya. Jadi orang namun nyaritakan mujizat Kanjeng Nabi kadang hayang seuri, bahasa Kanjeng dan hayang seuri. Hebat amat nga bahasa kena. Yusafiruna ila jahannam. Ih, berangkat kabeh ka jahannam. Aih. Muka dua, yas'auna ila jahannam. Lumpat, yas'auna ma yusafiruna lempang, yas'auna ma lumpat. Sobat kaya kaget, tanya lu luatan si ka jahannam. Koreng bener. Siaulah yang serikan pemimpin lompat ke jahanam. Nu tadi kedua tak kedua pedagang ge orenganan lalu lompatan ke jahanam. Nomor ketilu cak Kanjeng Nabi di imah baik ge tetep ke jahanam baik. Aja nama kabean tak bupati rada lega baik. Tadi masa kaing doang cak bupati jeung gubernur siaga sarua. Ayo atuh berjamaah lah. Lima ya Rasulullah kunaon pake jendih imah bae ge sebab di jero imah ge teu kaluar tina maksiat. Di jero imahna di jero kamar, di jero kamarna nyieun kamar deui, di jero kamarna nyieun kamar deui, dipoekan tetep maksiat bae. Allah Karim. Sebab ape di jero maenna. Geus bisa make jaringan internasional. Senajan di jero kamar, kamarna di kamaran deui, kamarna dipoekan, tapi nyana bisa nempo Hollywood. Di jero kamar, kamarna di kamaran deui, dipoekan, tapi nyana keur aya di Hollywood. Ya Allah, ya Rabbi. Masya Allah. Pindahkan. Keur aya di California. Masya Allah. Wah. Ya Allah, jauh teuing lah ke California mah, pencet deh Texas. Woi, cek nini eta sih negara mana? Ulah loba omong nih, nini mah nini bae nyahona kebaling ge Bojong bae, Kendal bae nyahona mangsa nu karari itu bae, teketos bae. Geus nyahona kadinya bae. Pugu di Bojong geus sarujeung di Texas kuarin mah. Eueuh nu teu akur kuari. Kahirupan di Amerika jeung di Citra aja teu beda. Kahirupan di California jeung di BSD aja teu beda seutik-eutika can ja akur. Sok deuleuh. Naon eueuh kuari. Di BSD lamun di Amerika urang ningali minuman bebas. Urang turun di pesawat di Abu Dhabi. Minuman timimiti segede cinggir datang ka segede awak, minuman haram. Aya digelak. Di Abu Dhabi, cekurah iya negara Islam namanya. Tapi pan minuman pohara. Meli urang roti didinya. Plak, nublah dia tublah kulon, ngelempet. Dibuka. Aya gambaran di rona. Roti. Kula gitu bebeja kan nusajan kula doang. Besi aja mareli. Roti, meli roti garing. Nublah dia tublah, iya kan minuman tuh. Wow, baru lu tempat nanti di Abu Dhabi.
cekulete yang beli roti belah ditutah. Beli detik segini korma segala nanaon. Dibeli buka ayo gambaran. Ceseri emang ngerti tanaon sih. Maksudnya ayo gambaran tuh pakai calana sih ya. Gak ditutupkan deh kukulah lah. Ya kan panjang bawaan Kak Imah. Masya Allah Karim. Itu beres, itu beres. Haji cari tanah ye, kan hanya ngarokok. Kan itu mana ngarokok bebas. Ayalah tempat-tempat dah di bandara teh. Di itu hiji, di dia hiji, dia ya. Karena ada sepi di dia ya. Kula asup kadinya. Ker asup mah kula sorangan. Menang meren semenit. Brus, orang baru mulai datang. Marah kecalana. Maka sakit. Ya, aing betah ya cek. Perlakuan ngalakukeun nu teu senonoh di jero dihareupkeun manusia-manusia geus biasa. Kaluar we kula. Masyaallah, karim. Eta di Abu Dhabi. Kos kitu di Abu Dhabi encan di jerona. Eta kakarak di bandara. Masyaallah, karim. Encan di Amerika, na, encan di Inggris, encan di Jerman, di Prancis. Teu kudu jauh-jauh di urang emang kumaha gitu. Masya Allah. Tanyakan ke kacamat gitu. Pan nanyakan kacamat berarti ya rahasia. Geus teu kudu nanyakan ke urang lebur kacamat. Camat anu gaul tapi camat. Saha? Itu jauh kula wae. Emang itu jauh gitu. Jauh jasa. Hiji, dua, tilu, obat camat nu gaul nu sok biasa kapanggi di satelit. Terus siapa lagi semuanya? Satelitnya tadi mana? Dasar lembur siapa? Kampungan. Kos gitulah Indonesia eta ge Tangerang. Mantak berduyun-duyun menuju neraka. Di akhir zaman geus eueuh anu henteu lumpat ka neraka. Ceurik kabeh sahabat ketika ceurik tetapi aya keneh manusia di eta zaman anu tetep ngomongna teger bae nyana menjaga mata jeli jeung sajabana. Tetap baik ka Allah. Eta tea cekang jeung Nabi seetik nage seetik deh. Kolilan bahasa kolil teh seetik. Agol min golil. Jadi itu bahasa kajir be agol min golil. Lewi seetik tinu seetik. Seetik jasa muja kurang. Seetik jasa. Eta ge direntogan baik ku bangsana deh. Nyana negakeun ke hak, negakeun adil, jujur dina kakarak nyarita doang geus direntogan ku berbagai tokoh, ku berbagai masyarakat jeung ku berbagai tapi tetap aya bae cek Kanjeng Nabi. Datang ka engke Imam Mahdi turun, datang ka Dajjal. Aya bae hiji mah setiap negara kabupaten dibere ku Allah hiji. Cuman geus hese nyalametkeunana sakadar nyarita. Iyalah Kanjeng Nabi nyaritakeun mukjizat, mukjizat di akhir zaman. Geus kuari mah zaman geus karasa cepet, waktu ngegeser, geus encan doang hujan, hujan ngecrek satahun. Angkep. Lamun kula nyaritakeun Mekah bakal dilebaran, Madinah bakal diberet, geus. Eukeur malah, nah, ieu tinggal hujan ngecrek satahun tapi teu jadi. Terjadi. Jelema berduyun-duyun menuju neraka jahanam. Tekerasa. Masya Allah. Tetap orang memantak ngaji, orang hayang selamat. Mudah-mudahan orang kabehan disalamatkan Gusti Allah. Keluarga orang, pemajikan anak incu orang disalamatkan. Pamimpin-pamimpin urang geja eta mah ku nafsuna ieu ketikanya nangaragap nurani nama tetepnya lagi ceurik sarua bae hayang salamet. Mudah-mudahan dibere babalik pikir kemudian nyana bisa ningali ka arah anu salamet. Amin ya robbal. Wa tanakidul imamatu bisa sah jadi pemimpin, jadi presiden bil bai'ati ku dibeat. Wal asahu nurutkeun ceuk ka al asah bai'atu ahli al-hilli wal ikdi.
saha minal ulama'i warru'asa'i wa wujuhin nas alladzina yatayassaru ijtiba'uhum. Artina nu milih nanti kudu keseluruhan. Negara nama bentukna khalifah, tapi praktek memilih nama beat. Kulantaran beat teh aya bai'atu ahlil hilli wal ikdi, berarti aya pemilihan demokrasi. Sebab ketika harita nu endek dipilih diangsongkeun tilu tokoh lain bae Sidina Abu Bakar Siddiq. Ke aya tilu cuman nu dipilih Abu Bakar Siddiq, berarti kan hampir mirip secara demokrasi pemilihanana. Dipilih biasa. Nah, ieu keur carita memilihna wal asau bai'atu ahlil illi wal ikdi. Henteu kudu keseluruhan masyarakat nu buta dituntun, nu torek dituntun, nu nini-nini dituntun, teu kudu. Jadi dipilih per desa sabaraha nu boga wawasan untuk maju. Lamun sakecamatan sabara desa pilih per desa teh, mun sadesa aya 18.000 manusia. Kemudian diperkecil deui ku harimah di kitu naon ngaranna dipekarkeun jadi 8.000 atau 7.000 per desa. Eta nu 7.000 tingali per kelompok-kelompokna sasi nu boga wawasan untuk maju ieu teh jang keselamatan bangsa jeung negara. Ahlil hilli wal ibdi. Geus ulama nu milihna oleh diberian duit diumrah-umrahkeun supaya manehanna milih. Tegala dibere motor, dibere mobil, aduh eta mah sogok menyogok ngaranna. Lamun aya kiai nu narima sogokan ti pemerintah, sogokan ti jelema-jelema nu endek calon, eta berarti kiai keur lumpat nerleng bae endek menuju neraka jahanam. Teu kudu hese-hese dengan kiai kos kitu. Lamun aya jelema kiai deuk milih pemimpin tapi jana menerima sogokan ti partai, ti ketua, ti kandidat, berarti eta kiai keur ninggalkeun masyarakat bae menuju neraka jahanam. Tinggal kukul ada ditanya, aya eueuh kiai na nogos kitu. Aya. Lamun aya pang nyebutkeun saurang. Coba ulah isin-isin. Saurang bae. Di Tangerang bae teu kudu ka sareng-sareng. Tangerang. Aya eueuh. Aya. Urang Pasar Kemis aya eueuh. Sia mah aya bae. Kagak deukeutan ka Cilomok sia. Sia mah deukeut aing meureun, ka jeung kukumaha ge. Dasarna sia mah ekstrim. Nah, ulama memilihna boga wawasan. Di samping ulama ruasa, pemimpin-pemimpin, tokoh-tokoh, wawujuhin nas, tua ketua manusia anu gampang kumpulna dalam rangka menyatukan visi dan misi untuk memajukan bangsa jeung negara. Masya Allah, nu milihna nu kos kitu. Yes, kuari maka simpulanana bae wa syartuhum sifatus suhud, syarat jelema nu endek mengangkat kepemimpinan ulama tokoh termasuk kitu kepala-kepala kampung dan lain-lain sebagai berbagai lapisan masyarakat anu dianggap mempunyai wawasan, syaratna sifatus suhud, sifat saksi. Nu kira-kira nyana jadi saksi sah. Sah. Berarti kasipatan minal adalah wa gaya. Nu milihna kira-kira santai jadi saksi sah. Berarti ngabogaan sifat adalah eta. Jadi teu sakabehna ieu mah kabeh tidak milih. Nu embung dibere duit. Anu embung geh dibere mobil. Kena ngengkei milih ka ditu dipaksa. Kos kitu mal beres. Satungtung pemilihan umum model kos kitu negara ulah diharapkeun kudu beres. Satungtung kiai na nu endek ngararapih ngabantuan jang ngaluruskeun negara, nyana ngabutuhkeun kana sogokan keneh, ieu mal beres negara.
nyana nu sok pidato wow rasul wal naon gara-gara dituna finar cek nyana ya rasul murtasi finar nyogok nyung dari masogok kan neraka kudu nyana tas dibere motor mio ne cekal huluna heuy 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 ai sia ngomong goblok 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 teu bareres sorry guys. Oke, jelema di kota. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bayana naon? Allahu Akbar. Pas azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hees. Ai tia tadi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beratas itu, Allahu Akbar. Waya azan, hees. Tekan teu beres eta. Geus bari kan urang ngaji, kuari hudangkeun awak urang nu keur hees. Supaya gigisi kempo gerak ke alam barzah ulah neleuan batur awak kurang bakal dibaringkeun di alam barzah eueuh nu dibawa kabeh geh sugih teu dibawa gagah teu dibawa kabeh ngan awak kurang we jeung boeh dibukakeun yeuna ditempelkeun pipi urang kana taneuh sakadar urang gagah sakadar gagah keur hirup paeh mah geuninganan kos kitu. Sugih kerhirup paeh magening kos kitu. Baring bae bentakeun mata hate urang aing teh bakal kos kitu. Kabeh eueuh nu daek ngilu rekan-rekan ngan sakada datang ka biwir kuburan. Pemajikan jeung anak datang ka biwir kuburan doang. Pemimpin urang kepala urang mun urang bawahan ngan datang ka biwir kuburan doang. Selesai. Ditutup kuburan urang sorangan di jero. Tanggung jawab urang bakal datang amal-amal urang bentakeun mata hate urang eta. Nah lamun geus bentak itu kan rada dijaheuh warengan eta ngaranna bentak udang ngaranna geus inget kana bogana ka Allah subhanahu wa ta'ala. Nailah di negara Islam cara memilih pemimpin di beat cara ngabeatna cekawal asob bayatu ahlil hili wal ikdi ngabeatna ahlil hili wal ikdi yakni minal ulama war ruasa wa wujuhin nas ulama-ulama jeng pemimpin-pemimpin jeng tokoh-tokoh masyarakat anu mudah berkumpulna untuk menyatukan visi dan misi dalam rangka melajukan bangsa jeng negara syaratna sihatus suhud sifatus suhud kudus sah nyana jadi saksi berarti kasipatan ku sifat adalah ulah kabehan memilih jamilih nage nyana mak henteu boga wawasan henteu boga wawasan jang ngemajukeun umat bangsa jeng negara henteu boga pikiran kumaha ieu bakalna lamun dipimpin ku seta negara urang perpolitikan, perekonomian, perbudayaan leuwih-leuwih agama lamun urang geus nyaritakeun agama kan mayoritas di Indonesia mah urang geus korban Jakarta geus dipimpin lain ku muslim tapi ku kafir teu beurang di jero ka aya musliman. Eta geus bentuk kasalat mangga bae ieu bae nagarana demokrasi kan tetep bae urang teh hese ngayakeun muludan di Jakarta cobalah gubernur dipersilakan untuk nyambut ayo nyana ke kumaha nyambutna hah weh sebuah nirwana lain Kanjeng Nabi nyarekeun nirwana golok ya nyaritakeun rajaban panggil coba mal bisa. Jadi geus eueuh agama mah macet, agama macet. Sedengkeun Indonesia mayoritas agama atuh kudu dihormati mayoritas kajen kumaha ge. Nu mantak tiba heula di urang mah negara demokrasi terpimpin teu murni, teu bisa nuturkeun Amerika langsung ka pusat ka ditu secara utuh. Sebab lawan mayoritas Islam loba ulama-ulama, loba wali-wali. Aya kesenjangan atuh lamun kos kitu. Sebab non paling istimewa agama mah Islam. Sebab di Islam mah kabeh merasa terhormati. Kristen dihormati ku Islam mah. Buddha dihormati ku Islam. Katolik dihormati.
pokoknya masing-masing, tetapi anu bercokol memimpin tetap kudu Islam. Nyana tetap dinaungi. Tingali riwayat para khalifah. Tingali riwayat para khalifah khulafa ar-rasyidin. Kabelah dieuna matak 35 tahun masa kenabian, masa kemasa kekhalifahan, kemudian ka dieuna sultan, kabelah dieuna mah kabelah dieuna ceuk Kangjeng Nabi sabada eta geus kaditu acak-acakan. Ya, khairul qurun qorni. Terus mayali, terus mayali ali. Nah, berarti Kangjeng Nabi terus sahabat, tas sahabat tabi'in tidinya ka dieu acak-acakan. Urang di zaman acak-acakan tapi masih keneh bisa maca Quran, maca tafsir ieu ge anugerah ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Di zaman akhir anu geus lain lalagaan, urusan riba, urusan keadilan geus eueuh, kejujuran geus eueuh, tapi tetep bae aya keneh nu deunta saurang-saurangan di nagara aya, komo di masyarakat mah teu rusak kabeh, sakieu geus alhamdulillahirabbil alamin. Salametkeun diri urang eueuh nu ngarunyaan ka diri urang, iwal ti diri urang, batur mangan sakadar huahehe doang. Entak Tuan Syekh Abdul Qadir kedatangan tamu, setelah kedatangan tamu nyaritakeun cintana ka seseorang. Seri Tuan Syekh datang deui tamu nyana nyaritakeun cinta ka seseorang. Seri geus beres ngobrol nyaritakeun cinta, nyaritakeun bendu, kasih anu mah cinta, kasih anu bendu, kasih anu cinta, kasih anu bendu. Cek Tuan Syekh, cinta ente jeung bendu ente tetep neraka jahanam. Kunaon emang? Sebab cinta jeung bendukna lain lillah, aya kepentingan. Urang resep jasa ka tokoh nu itu. Ih, pohara. Emang kunaon mantak resep sok merean bae. Aing bendu jasa kasih itu, kunaon pelit. Tuh kan? Aing resep jasa ka kiai itu batuh. Emang kunaon kiai itu mah naon bae ge jeung meunang nya mah. Itu semua karena menang baik, anu menang, anu mengkredit menang, segala menang, kalau deposito menang, aing genahin. Kadinya aing bebarengan jigana nonton bola tak, kiai mah kudu kos kitu internasional. Aing resep jasa kajana mah. Bendu na kasih itu bendu, bendu jeung resep na kabeh lain lillah sarua jahanam. Masya Allah. Dahin nomor kahiji jelema diangkat jadi pemimpin melalui pemilihan di BAT, dipilih ku ahli hilli wal ikdi nu milihna ulama ruasa wujuhinas, yakni nu kasipatan ku sifatus suhud, sifat adalah sahnya na jadi presiden lantaran dipimpin ku jelema-jelema, ku tokoh-tokoh, ku bangsa-bangsa anu ngabogaan wawasan tur ngabogaan sifat keadilan, nyana mingkila dengan prima ngeunaheun teu luca lece. Nomor kedua, wa bistikhlafil imam wallahu a'lam.